terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga. Sungguh berat aku rasa kehilangan dia. Sungguh berat aku rasa hidup tanpa dia. Kalau sudah tiada baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga. Kagok, kagok. Ayo ya. Yang lainnya mana Bu? Bagai bunga layu di tangkainya, jika jatuh tiada yang sudi memandangnya. Biru langit pun berlalu, putih awan pun berlabu. Tak peduli walaupun ada yang sudi memandangku sebelah mata. Begitulah cintaku padanya. Aku dulu di saat aku tak berdaya. Ayo Teh Ona. Bu, mau langsung diparkir Bu. Ayo. Kemana ku bawa hati yang merana, pedihnya jiwa. Rumahku berteduh di atas barat. Wah, tong sama profesi. Leona udah dipanjar. Ayo terek-terek ke kamari. Hancurlah semua cita-cita cinta, pedihnya jiwa. Rumahku berteduh bagaikan neraka. Kemana ku bawa dalam bencana badai biru. Bagai bunga layu di tangkainya, jika jatuh tiada yang sudi memandangnya. Biru langit pun berlalu, putih awan pun berlabu. Tak peduli walaupun ada yang sudi memandangku
Gue boy asik. Hancurlah semua cinta, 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 pedihnya jiwa. Ayah Mama Ari, Mama Ari. Rumahku berteduh bagaikan neraka. Kemana ku bawa dalam bencana badai biru, bagai bunga layu di tangkainya. Jika jatuh tiada yang sudi memandangnya. Mena tipaja Mamana Ari, Mamana Ari. Bapak Ibu hajat nu balageun lahang bari dianggo kasuka gali lantaran ati kitu deui teh pangajuan situ paripaos supaya dapat sakedik diri abdi dakaga parang calik dina babarung bari ngahurun balung nyawa anu ngalangkung bapak nu gaduh lagu sedih mana nanguyung emut kesapanutan ngantuna bulan-bulan lamihan tenyeratan teh wiwi mulih di medan perang abdi anu ngantos mugi masihan waratos angin abdi tos pasti bapak cuk pati kanu bager bapak yun bayar laguna kleng kleng segara ombak-ombakan abdi nina sasara bongana sorangan aduh heran kacida naon anu dibela jauh gadis sejak ku tersangka ripuh ikat maksa hoyong suka-suka sanajan sang-sara geningan ulah dihajar bayar kendangna tanggal walarna kenapa
Kumaha cenah Bapak Wawan? Duh, heran kacida naon anu dibela jauh ke di sejak kun tersangka ripuh kikan paksa hoyong suka-suka sanajan sasaran aduh tong dihaja klang deui sekarang bakong makan abdi teh nina sangasara bongana sorangan manu nyeri teuing boga rasa ditamelakeun hanteu beunang ku diubaran aduh alaieuh ku teu ngateuingan ide sore kurunyuk ke subuh abdi tunduh muka kentulang batin sering nyeri sorangan aduh alaieuh ku teu ngateuingan nyeri moal beunang diubaran kajen tutung urang pangke teu penasaran mumpung ora kene mumpung abdi geulis kene rek abdi serahkeun talak tilu sakalian hanteu butuh lalaki curali boga rasa